غرباء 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 Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'd. Hadirin diwat iman, para sepuh, para wargi sadaya. Dina saat nu ayeuna panginten kurang parantos ka uninga aya salah sahiji wabah anu memang nuju viral boh di dunia maya atanapi di dunia nyata. Nyata virus corona. Nu tangtos panginten virus corona ieu balahan sok dijantenkeun guguyon ku para santri mah ditasrifkeun. Eta naon corona dan sebagainya. Taya panginten urang parantos kauninga boh di medsos nya, boh ngalangkungan berita-berita anu memang ieu virus teh kalintang mahabub atanapi nuju sumebar di sababaraha kawasan daerah. Namawi dinaungin wayuna simkuring nyandak judul virus corona antara adab dan rahmat. Nu kahiji urang kedah yakin sagala rupa kajadian anu tumiba ka manusia tangtos eta mangrupikeun takdir ti Allah Subhanahu wa taala. Makana dina salah sawios surat Ar-Ra'd ayat 11 Allah Subhanahu wa taala nguningakeun a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa idza aradallahu biqaumin su'an fala maraddalahu wa ma lahum min dunihi min wal. Jeung lamun teh Allah nurunkeun hiji kajahatan atanapi kaburukan ka hiji kaum, maka moal aya jalma nu bisa nolak kana eta putusan Allah. Jeung teu aya tempat panyalindungan pikeun jalma-jalma salian ti mantenna. Daya nu kurang kedah diemut, kedah janten dasar tolak ukur nu jadi diri seorang mukmin, diri seorang muslim, kurang kudu yakin bahwa naon nu kajadian ieu estuning tos aya titis tulisna ti Allah Subhanahu wa taala. Boh nu hade, boh nu gore. Mata upami urang maca atanapi naon istilahna ngadangkeun ka saurang Ibnu Taimiyah, lamun nu jadi pokok dasarna kuat nyaeta tauhid, pasti dina ninghareupan sagala model kahirupan nu kumaha wae moal goyah, moal goncang, eta jalma moal sasar dina cara mikirna, moal sasar dina cara nyangareupan hirupna, lamun bener katauhidna betul-bener kuat atanapi nu jadi pondasi dasarna kuat dan kokoh. Kata ku Allah Subhanahu wa taala kade sagala rupa kul la yusibana ma kataballah. Sagala rupa anu tumiba ka manusia sadayana geus aya tulis-tulisna ti Allah Subhanahu wa taala. Malahan dina hadis riwayat Imam At-Tirmidzi, ya hadisna panjang katampi Ibnu Abbas, dina yuswa 10 tahun Ibnu Abbas tos nampi nasihat ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi na ieu hadis diuningakeun wa'lam annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi syai'in lam yanfa'uka illa bi syai'in qad katabahu Allahu laka. Siingat yeuh Ibnu Abbas, lamun umat kabeh ngumpul sarta maranehna darek mere manfaat mereka hadiah ka anjeun, lamun ku Allah teu dituliskeun eta teh kahadian keur anjeun moal bisa kalaksanakeun. Nya kitu deui lamun eta umat teh kumpul ngariung rek nyilakakeun anjeun, tapi lamun Allah teu ngeresakeun maranehna moal bisa rek nyilakakeun atanapi ngamadarotkeun ka anjeun.
Nah hartos dina hartos sagala rupa. Tah di dia urang kudu iman karena takdir ti Allah Subhanahu wa taala teh nyata iman qada dan qadar. Lamun urang teu iman karena takdir Allah pasti hirup bakal ngarasula, pasti moal narima karena sagala kajadian nu tumiba ka diri urang sadaya rek nu hade rek nu goreng. Makana nalika urang mayunan hiji perkara atanapi marupikeun musibah khususna ngeunaan ayeuna virus nu keur mahabuk tangtu ieu teh mangrupikeun takdir ti Allah Subhanahu wa taala. Nu kadituna nah ieu teh bakal jadi adab atanapi bakal jadi rahmat kami urang sadaya. Nah makana salajengna virus corona antara adab dan rahmat. Hadisna riwayat Imam Bukhari ti Aisyah istrina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeunna nguningakeun yen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kantos nguningakeun ngeunaan panyakit at-taun. Dia dihartosan lepra. Nah, penyakit lepra. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu adzabun yab'atsuhullahu ala mayyasha. Saya sunat taun teh mangrupikeun azab ti Allah anu ku Allah ditimpakeun ka jalma saha wae anu ku anjeunna dikersakeun. Wa anna Allah ja'alahu rahmatan lil mu'minin. Sarta Allah ngajadikeun ku eta wabah teh nyaeta rahmat pikeun saha pikeun jalma-jalma nu iman. Nah, laisa min ahadin yaqutun. Tidaklah seseorang yang berada di wilayah yang terjangkit penyakit taun payang kusupi waladihi sobiron, kemudian ia tetap tinggal di negerinya dan selalu bersabar, dan ia mengetahui bahwa penyakit tersebut tidak akan menjangkitnya illa ma kataballahu lahu, kecuali apa yang telah ditetapkan oleh Allah kepadanya. Illa kana lahu mithlu ajri syahidin, maka baginya seperti pahala orang yang mati syahid. Nah, jadi disebut rahmat ke jalma-jalma nu iman lamun kajangkit ku penyakit eta, misalkan dicerengit kejadian aya wabah virus corona nepi ka dieu, terus jalma-jalma nu aya di lembur eta teh sabar bari jeung apa liat eta teh mangrupikeun titis tulis ti Allah Subhanahu wa taala, maka nalika eta jalma nu kakeunaan ku virus corona maka pikeun eta jalma sarua pahalana jeung nu mati syahid. Ya, no paleba mati syahid saya 11 pemi 8 dina hadis sanes diuningakeun anu hiji mah anu mati syahid betul-betul temat teu kedah diibakan, teu kedah disolatan langsung dina waktu harita keneh. Aya oge golongan nu 10 eta mah ku Allah disamikeun pahalana jeung nu mati syahid tapi tetep eta mah disolatan oge diibakan. Tah salah sabiosna kalebet jalma-jalma nu iman nalika anjeunna ngantunkeun atanapi maut lantaran kakeunaan ku hiji virus atanapi di wabah bari jeung eta jalma tindak yang sabar, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diuningakeun palahu mislu ajri syahidin, pikeun eta jalma sarua pahalana jeung jalma nu mati syahid. Eta panginten rahmat keur jalma-jalma nu arima. Bisa mulina keur jalma-jalma kafir mah ieu teh marupikeun ada. Naon margina malah urang biasa kauningan Cina nu sakitu gagah perkosana nalika tidak ada yang bisa mengganggu kedaulatan negara kami, tidak ada yang mampu menggoyahkan negara kami, menghancurkan negara kami lantaran kasombongan jadi pamimpinna, maka teu hese keur Allah mah kirimkeun virus anu sakitu jumawana Cina nalika ku Allah dipapari virus corona kan naon-naon aya. Malahan geuningan urang ninggalinya dina media make jeung jalma-jalma Cina teh make jeung mentang ngadoakeun ka umat Islam supaya virus corona teh dileungitkeun minta ka Allah. Cacakan jalma nu teu boga agama we ku virus corona nu sakitu leutikna
teu walakai nepikeun ka menta mangdoakeun ka kaum muslimin supaya Allah buru-buru nyabut virus corona. Mata lamun jelema jumawa nah eta teh kadang manehna teu mikir aya nu leuwih jumawa deui tibatan eta jalma nyaeta Allah Subhanahu wa taala. Nah hari ini waktu iman urang nyana dina salah sawios kasauran Ibnu Qayyim dina Zadul Ma'ad naon ari disebut ta'un. At-ta'un min haitsul lughah dilihat dari segi bahasa ta'un itu adalah naun minal wabai, adalah sejenis wabah penyakit. Mami ibu-ibu bapak-bapak di dia para pemuda kantos wabah teh mangrupikeun kecap dina bahasa Arab kita nu bieu al wabau. Di dunia dina tahun 1400 Masehi aya nu disebut penyakit Black Death atanapi al wabaus sauda. Eta kajangitna di daerah negara Eropa, anu paling parah di Eropa Timur, kami tepat nyaeta kejadian wabah terapi penyakit Black Death ngaranna teh kitu. Jadi nalika jalma kakeunaan ku virus eta, maka si awakna teh hideung gitu, geuneuh gitu. Punten ya. Lain hideung secara alami tapi lantaran kakeunaan ku virus eta, nah si awak teh sok sanajan bodas rubah jadi hideung. Eta dina tahun 1400 dugikeun ka 7 juta jalma dina waktu harita maot lantaran kakeunaan ku virus eta. Nepikeun ka dina waktu harita silih tuding nepikeun ka Yahudi di Eropa Timur tepami telepat. Nepikeun ka silih tuding maneh nu mawa ieu, maneh nu mawa virus ieu, maneh nu mawa virus ieu, nepikeun ka ayeuna silih bunuh. Nepikeun ka dina waktu harita tercatat sebanyak 7 juta orang yang meninggal di kawasan Eropa termasuk di Asia kajaba ka Indonesia. Ka Indonesia mah teu wanian asup virus oge lantaran dina anekdot surat izin wae hese gitu. Pokok bapak-bapak ge sarua rek minta izin kawin di hese ka pamajikan. Da kating ku hese-hesena surat izin ka Indonesia nepikeun ka virus ge teu wanian hese cenah di Indonesia. Nah, kemudian saur anjeunna diuningakeun wa huwa inda ahli tib, dan menurut ahli medis yang disebut ta'un itu adalah pembengkakan kronis dan ganas, sangat panas dan nyeri hingga melewati batas pembengkakan sehingga kulit yang ada di sekitarnya berubah menjadi hitam, hijau atau berwarna buram dan cepat bernanah. Biasanya pembengkakan ini muncul di 3 tempat: pil ibti dina kelek ketiak, belakang telinga, puncak hidung, dan di sekitar daging lunak. Ini numutkeun Ibnu Qayyim Az-Zaujiyah dina kitabna Zadul Ma'ad ngeunaan definisi ta'un. Tapi penyakit anu memang ayeuna nuju mewabah di urang. Kalebat ayeuna mah ka Indonesia ge geus wani asup gitu. Nah, ini waktu iman rahimakumullah, nu salajengna panduan ketika terjadi wabah. Nah, Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam ngalangkungan sahabat Umar bin Khattab. Jadi kapungkurnya di zaman Rasul kantos aya hiji wabah disebutna teh naonnya kolera gitu paminta lepatna. Anu nuju mahabur dina waktu harita. Bahkan ini diceritakeun Umar bin Khattab nalika anjeunna bade lebet ka Syam dipaparin berita yen di negeri eta keur kajangkit hiji panyakit tetapi hiji wabah nu kacida pisan bahayana. Mata nalika Umar bin Khattab nampi berita eta, maka Umar bin Khattab ngajak badami jalmi-jalmi anu ngiring sareng rombongan nyata di antawisna ka golongan muhajirin ka golongan ansor. Maka nalika Umar nuju ngariung sareng para rombongan oge nyuhunkeun pendapatna kumaha ieu urang posisi rek arek tetep maksakeun asup atanapi balik deui. Maka cek sa golongan geus Umar
Mencuk urang mah ya haripah geus urang asup sabab naon? Itu maranehna itu keur nungguan urang. Sebab naon anjeun asup ka ditu teh keundak bakal sarua asup ka ditu teh nyata takdir Allah. Ceuk nusa golongan deui, ya Umar geus balik deui mencen bahasa urang teh. Nepikeun ka berbagai macam pendapat muncul dina waktu harita nya akhirna mah aya salah seorang sahabat anu meningakeun yang anjeunna kantos meningakeun ngadangu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza sami'tum bihi bi ardin, kalau kamu mendengar wabah berjangkit di suatu negeri, fala taqdamu alaihi, maka janganlah kamu mendatangi negeri tersebut. Wa idza waqa'a bi ardin, dan apabila wabah itu berjangkit di negeri tempatmu berada, fala takhruju firaron minhu, maka janganlah kamu keluar dari negeri kamu sendiri. Nah, kemudian faqala, maka Umar berkata, fahamidallahu, maka Umar bin Khattab mengucapkan puji syukur kepada Allah. Tsumman syarafa, kemudian Umar bin Khattab dan juga rombongan pergi kembali, tidak melanjutkan perjalanan ke negeri Syam. Nah, hadirin waktu iman, saya tadi itu ditarik. Nah, dina bidaya wa nihaya aya katerangan nalika disang kajangkit wabah panyakit. Dina bidaya wa nihaya disebatkeun aya 7.000 atanapi 8.000 jalmi anu maot ku eta panyakit kalebet para sahabat Rasulullah SAW, di antawisna Mu'adz bin Jabal. Mu'adz bin Jabal ngantunkeun maot lantaran kaserang ku panyakit eta. Maka orang teu bisa nyimpulkeun, oh ternyata jalma anu kaserang ku panyakit eta berarti eta jalma teh meunang adal. Dina harti keur ngalaksanakeun maksiat. Naon buktina seumeuring kantos tinggal dina video nya dina Facebook itu. Ketika ada seseorang yang terkena virus oleh semacam virus, baik itu burung, baik itu virus corona, baik itu virus SARS, maka dipastikan orang tersebut sedang bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Talamun urang narima kana eta kalimat, berarti sarua jeung nuduh ka para sahabat nu dina waktu harita maot alatan keuna ku virus. Berarti setingkat Mu'adz bin Jabal nalika anjeunna ngantunkeun kakeunaan ku virus, berarti Mu'adz bin Jabal dina kaayaan bermaksiat ka Allah. Lamun eta caritaan ku urang ditarima. Tah ayeuna dina medsos loba hadis-hadis anu bermunculan sing sajalma anu muga keunaan ku virus corona kudu hadis riwayat At-Tabrani. Mangga tiasa dicek di riwayat At-Tabrani teu aya salah sahiji hadis anu meningakeun samodel kitu. Tetap jalma nu sok kudu mah kakeunaan ku penyakit virus corona, jalma nu sok kudu mah kakeunaan ku virus flu burung, jalma anu sok kudu mah kakeunaan ku virus SARS dan lain sebagainya. Nah, eta hadisna aya dina riwayat At-Tabrani. Berarti nu tarawuh mah bakal katarajang ku eta panyakit. Nah, ternyata setelah dicek teu aya hiji-hiji acan hadis nu meningakeun dina riwayat At-Tabrani sapertos kitu. Nah, matakna ayeuna urang kudu hati-hati ngeunaan hadis-hadis anu bermunculan nalika virus corona ieu muncul, seolah-olah aya cocokologi gitu nya. Nah, cocokologi. Nah, hadirin waktu iman, makana dina hadis ieu aya sababaraha pelajaran anu kurang biasa dicanab. Anu kahiji, karantina atau isolasi terhadap penderita wabah atau virus.
Nu kadua, jangan memasuki daerah yang terkena wabah dan jangan keluar dari daerah yang terkena wabah. Seorang pemimpin harus segera melakukan tindakan dan langkah ikhtiar menghadapi wabah penyakit. Yang keempat, musyawarah adalah jalan terbaik untuk mendapatkan solusi. Nah, buktosa tadi Umar bin Khattab melakukan musyawarah diskusi sareng rombongan, ternyata aya salah seorang sahabat anu paling antep, anu paling pas nalika masihan solusi dumasar kana hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, ini diurang jadi pertanyaan. Aya istilah lockdown, mengunci diri, nah, ini kan sekolah diliburkan, seberapa? 14 hari. Tapi di TV aneh. Tempat hiburan di Lembang pinuh Aceh. Piknik di Farmhouse, di Tangkuban Parahu. Si hore orang-orang Jakarta anu tempat wisata ditutup tumplek ka dieu ka Bandung. Nu akhirna tetep macet. Lantaran naon? Lantaran penduduk negara plus 62 mah nyata ararane di Batur mah benar-benar disterilkeun ieu der kalaka piknik gitu. Eta anu sabenerna kurang bisa diantisipasi. Anu akhirna tempat hiburan full pinuh, di jalan macet, di masjid kosong. Nah, justru dibalik tuh nama kurang ke masjid nya salah sahiji ikhtiar yen anu nyiptakeun virus teh Allah Subhanahu wa taala, maka urang kudu leuwih deus kanu nyiptakeun virus lain kalaka ngajauhan. Matangna salah sahiji ikhtiar urang hati-hati mah kudu sesuai dengan ayeuna urang geus katampinya edaran-edaran boh ti pamarentah, boh ti MUI, khususna ti PP Persis, tetep ikhtiar mah urang kudu hati-hati mah urang kudu, tapi tetap segala rupa oge urang wihkeun deui ka Allah Subhanahu wa taala, deuskeun deui ka Allah Subhanahu wa taala. Makanya terakhir nyata salah sawios pikeun yang harapan ieu virus, ieu wabah, ieu musibah teh nyata salah sayidina ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngajarkeun doana Allahumma inni a'udzubika minal barosi wal jununi wal judami wa min sayyi'il asqami. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari penyakit kusta, penyakit gila, penyakit lepra, dan dari penyakit-penyakit yang buruk. Nah, hadirin di waktu iman, tangtos kami urang salaku jalma-jalma iman, urang wihan deui yen segala rupa anu kajadian nu tumiba kana diri urang sadayana tos mangrupikeun takdir ti Allah Subhanahu wa taala. Kalebet ayeuna urang salaku umat Islam nuju diuji ku Allah Subhanahu wa taala ku ayana virus corona. Anu leuwih bahaya virus corona dan virus corona. Hadirin iwat iman sakitu bisa kadugikeun, mudah-mudahan aya sakedik nu tiasa dicatat. Qul qouli hadza wastaghfirullaha li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.